Hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lembur. Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangaosan. Sabenerna ai pangaosan hayang naon? Nya cek bibir mah hayang barokah jeung hayang ilmu, cek hate mah hayang nempo urang. Lamun bener cek ibu hayang boga ilmu di dieu teh aya Pak MUI, aya Pak Ustad, aya Pak Kiai, tangtu we rutinan osok piraku ibu teu kailmuan. Mata kuring nanya, ibu ari ngomongkeun batur dosa? Oh, geus apal. Ibu ari boga hate julid ka batur dosa? Pedit ku harta dosa? Panas ku milik batur dosa? Mukakeun kagorengan batur dosa? Hayang nyaho karena kesalahan batur dosa? Naha atuh imeh geus apal teu eureun-eureun. Tah simpulkeun ku urang teu saban-saban jelema boga ilmu apal cara gawe. Jadi nu babari mah neangan ilmu, nu hese mah cara migawe ilmu. Komo jelema baroga ilmu ngadon pasea gerateangan kitab naon anu boga ilmu kudu pasea jeung sasama da eueuh. Atuh naha nu baroga ilmu bet parasea lain ilmuna lain agamana tah ego dina dirina. Well. Sabab ngaran ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tah kanyataan mah tina perkara nu bieu urang boga ilmu hirup mah boro-boro ngoncoran batur awak sorangan ge poe keneh. Pan ibu ge apal bab tahajud nganda ditoong tina kicep kieu mah kicep baru ge hees. Ibu ge arapal bab infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diarantep. Ibu ge apal kasalaki teh kudu hormat sawarga ti dibukakeun ku Allah lamun patuh kasalaki tapi geuning duit leutik marada jeding. Ibu ge apal jeung dulur teh kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakabeung mah ustad ge sok parasea. Berarti punten ilmu karek boga ngan cara migawe teu nyaho. Aya nu paling power caricing dina agama tapi cara migawe agama teu apal. Akhirna pasea dianggap tina agama. Well. Di mana atuh cicingna ilmu dina opat rupa cek Umar bin Khattab. Ilmu teh hiji cicing dina jasad, tempatna dina sirah jeung nabiwir. Matak geus apal ti guru, beja ti guru dibejakeun deui, dipigawe mah can karek beja we ti guruna. Padahal ilmu nu sebenarnya mah ikmali di mana letak amalna, naon anu dipiboga sok pigawe, tah ilmu teh gawena, anapun nu diomongkeun eta mah teorina. Matak ilmu teh kahiji kudu cicing dina jasad, di mana dina jasad dina sirah. Lamun ilmu karek samet sirah hampura sok rada babadug, naha hayangna teh dadagor deui ilmuna karek samet sirah. Tapi lamun ilmu geus samet hate maka urang boga ilmu bakal leuwih era ku ilmu eta sorangan. Nerangkeun zakat era lamun teu mere zakat, nerangkeun sedekah era lamun teu sedekah, nerangkeun ulah pasea era lamun lawanan, nerangkeun kudu alus jeung sasama era lamun boga hate goreng ka sasama. Tuh ilmu teh mawa kana ka era geuning. Bener? Tah ibu oge kudu arera ku baju nu alus, lamun hate kotor wae, baju alus cantang tuh hatena alus, cing kali-kali mah baju alus teh tembongkeun hate nu alus. Beungeut geulis tembongkeun hate nu geulis, nya geulisnya amis budi, pan lucu, ieu mah geulis hate kotor, haseum pamatuk. Beungeutna goreng tapi hatena alus, tempo amis budi, sanajan beungeutna goreng, da eta nu alus mah beungeut goreng hate alus, amis budi, marah mai, someah, dareh deh. Ta eta nu dipikaresep teh. Oleh pertanyaan, atuh daek cep ustad boga pamajikan gorengan amis budi teu sudi ibu. Nyari hayang manu geulis we bari amis budi. Ngan cantang tu baju goreng hate goreng. Sabab darajat manusia tong diukur ku bajuna, tah darajat manusia mah ukur ku hatena. Sabab ilmu lain ngarobah penampilan tapi ilmu ngarobah kaayaan hate. Ulah boga ilmu teh penampilan jadi beda, ulah beda penampilan mah biasa we. Rakyat bajuna 100 urang ge 100 we. Sapatu rakyat 20 urang ge 20 we. Da rakyat ge dahar sangu, urang ge sarua dahar sangu. Ngan aya nu ngabedakeun jelema boga ilmu mah hatena.
Matak nu kudu robah tina sagala ilmu teh adalah hate lain baju. Haben gunta ganti baju, Senin bodas, nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo berem kabeh, Kemis ungu kabeh, nu robah penampilan cek salaki eureun mah ngaji teh jangar kana hulu haben melian baju. Tah nu kudu robah mah eueuh hate. Bener. Matak ilmu teh geura cicingkeun dina hate sehingga jelema boga era ku ilmuna. Boro-boro mah ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ku ilmu teh hampura Pak, cantang tuh bisa. Katilu ilmu kudu cicing dina rasa batur, rasa urang, nyeri batur, nyeri urang. Lamun ibu diciwit batur nyeri, maka urang tong cuat ciwit ka batur, da batur ge sarua boga rasa nyeri lamun diciwit. Lamun ibu dituding batur teu ngeunah, maka urang ge sok tuding ka batur, sarua ka teu geunah nama. Matak ilmu teh kudu cicing dina rasa, nu kaopat ilmu cicing na wujud. Lamun ilmu cicing na wujud, tah di mana tempatna? Dina awak ibu. Panon baroga ilmu moal bisa lalajo kagorengan batur, da lalajo nage kagorengan diri sorangan, lain kudu lalajo kagorengan batur ku ilmu teh. Lamun ilmu cicing na ceuli moal resep kana gosip. Lamun ilmu cicing na bibir moal pernah nyaritakeun kasalahan batur, da dosana bebeakan batur nu salahna urang nu gibahna pan sarua garelona. Ilmu cicing dina suku moal ngalengkah kana salah, ilmu cicing dina leungeun moal tutunyuk kana kagorengan batur tapi bakal tutunyuk kana kagorengan diri sorangan. Teangan jelema nu boga ilmu anu geus ngawujud, ta eta cahaya ilmu nu sabenerna. Weh. Aduh, tempo nu kade eta cabe kadiukan deh. Dar nu boga cabe ngadat kanu hajat. Oh, peduli teuing atuh. Aduh, matak ilmu tadi mana tempatna Bu? Acak karek dina sirah. Apan KBG barisa nyebut subhanallah dipakai wiridan. Bisa KBG eta mah samat sirah jeung biwir. Subhanallah, subhanallah, ari subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Geura bedol kana hate, ngarah hate cicing dina kasucian. Mataknya krup antara biwir ngomong subhanallah, hate bersih. Pan maha suci Gusti Allah nu ngomongna hate bersih. Ta eta nu nepi ka hayang teh. Ieu mah ari bibir subhanallah, ari batur nyen gedong nyeri hulu. Ari dina bibir maca subhanallah, batur meuli kongkorong, manehna ge kamanasan, sarua meuli. Akhirna teh nu batur bisa dijual, nu manehna henteu. Naha da kongkorong tina lajada ladang COD. Pan leungit subhanallah teh karek samet bibirna. Batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah mun taber kumaha lamun batur meuli mobil dari jigana pae sia eta mah. Matak subhanallah teh kudu ragrag kana hate, bibir ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah, maka tarik kana hate, hate kudu dilatih, kudu diajar, sangkan bersih tina geuleuh rujit cua ngewa ka batur tong aya, tah di dinya subhanallah bakal ngawujud. Bener? Ya mah alhamdulillah dibaraca, alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, ari hate riana bebeakan asa kapuji hirupna teh. Ongkoh sadaya puji kagungan Allah, ari urang hayang dipuji wae. Asa lieur. Dek tahajud nyeun status OTW tahajud. Bubar tahajud. Heuheuayan hayang ditanya ku batur kunaon jiga nu tunuh wae tahajud teu eureun-eureun. Kumaha sia we imeh. Barang bere sodakoh ngaranna kuduna mah sodakoh teh nyumput leungeun katuhu mere nu kenca ulah apaleun. Sodakoh duit urang bikeun ku batur ngarah anu ditudingna si itu nu bageurna keun urang mah disebut tara zakat oge. Naha da hareupeun Allah mah urang nu dituliskeun lain si itu. Pan ieu mah lamun teu nagog dirina teh dipoto ongko. Dregdeg santunan nyieun status alhamdulillah parenteu santunan. Lol cek tatanganya da maneh mah jelema beunghar bari bageur, iya dong ah ria teh bebeakan. Ape alhamdulillah leungit tina awak teh alhamdulillah leungit karek samet bibir we. Matak engke teh di akhirat loba jelema nu apal tapi teu wawuh ka Allahna. Naha teu apal cara gawena. Bener. Alhamdulillah kadua alat pikeun bersyukur boga imah alhamdulillah. Boga sawah alhamdulillah. Boga duit alhamdulillah. Budak sakola alhamdulillah. Baju gonta-ganti alhamdulillah. Dahar 3 kali berarti jelema beunghar tah nyebut alhamdulillah teh ngaran-ngaran jelema beunghar kudu mere lain dibere. Ieu mah geus beunghar der hayang BLT.
Atau di mana alhamdulillah nah ieu teh. Nana gerhana teh hayang panggih jeung wujud alhamdulillah lain hayang ngadenge ukur alhamdulillah. Bener. Dan nu ngabangsat ge bangsat hayam menang alhamdulillah nyebutna ge. Hayang bukti urang mah alhamdulillah teh nu geus beunghar kudu mere lain dibere. Ieu mah nu beunghar nyarekan RT hayang BLT teu hideng hirupna teh. Lamun aya jelema beunghar menang BLT kudu sadar diri urang mah dahar 3 kali baju gonta-ganti imah gedong motor boga geus teu kudu ngarep-ngarep pamere kuduna ge daek mere peperieun mere henteu atuh eta bikeun ka ditu pangmikeunkeun ka si yatim pangmikeunkeun ka si miskin tah eta beunghar disebutna. Kajen keprok da eueuh. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar menang BLT wayahna balik ti dieu bebeja ka salaki. Menang naon biar ceramah jeung nagaranana kieu Pak geuning urang teh menang BLT bari urang mah teu kurang ku duit Pak kudu dibikeun ka fakir miskin cek salaki ibu tong didenge teuing Ustad Gialo kitu tinggal nungguan we lamun Quran geus eueuh dina praktek hirup tinggal nungguan siksaan nu bakal datang lamun memang lain hak urang pek paksakeun teleg ngan siap-siap rumah sakit bakal meakeun dosa bapak ku angka 8 juta bikeun ka anak nyeri beuteung geus oge bikeun ka pamajikan bangkar warah ternyata dosa eta nu matak ngahinakeun ka kaum salaki bongan aya harta anu lain hak urang tapi dipaksa jadi nu urang. Apan puasa jelema mah sakedeung deui datang bulan puasa nahan lapar jeung dahaga maknana kudu peduli kanu lapar kanu dahaga pan urang ngalaman lapar urang ge ngalaman dahaga cing atuh beres puasa teh kudu peduli ka sasama kanu lapar kanu dahaga ieu mah beres puasa ngadon pedit asa teu puasa sia eta ieu teh kaharti pancek para ulama ge puasa umum puasa khusus puasa umum mah budak leutik ge sarua ngan puasa khusus mah iurang kudu puasa saban poe jelema nu puasa mah moal wani barang penta bisi batur teu ridho diasupkeun kana beuteung akhirna nyeri beuteung eta kuring kanu hajat aya barang penta tara ngan lamun dibere heunuhun we ngan ari menta mah moal atuh kumaha cenah lamun teu dibere ana pedit-pedit teuing hirup teh teuing moal wani barang penta nana gerahana mah moal tanya suku ibu kada sabaraha abdi masihan ka salira tong nanya urang nu ngulem ibu nya ibu we hidengna sabaraha aya nanya urang mah artina nanya ka hayang moal dijawab teu butuh ku duit gede kene pahala Allah daripada duit mah bawa ti dieu datang ka imah beulikeun kana beas dahar ku sararea beak geus coba pahala Allah nganteng engke di akhirat kuring balik ka Allah maka kuring teu wala kaya aya nu maturan kuring nanya saha ieu sodakoh anjeun genahnya adak teu ngarep-ngarep dibayar atuh kumaha cenah lamun ngulem ustad teu dibayar hepek bae ngan kudu umum son tong dibayar hadroh tong dibayar dahareun tong dibayar background tong dibayar nanagerhana teu dibayar ge ridho lillahi taala asal umum ieu mah son dibayar urang henteu pan ieu teh nagara Indonesia boga Pancasila tempo sila kalima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jadi demi Allah abdi mah lain hayang dibayar ngan sakadar menta adil ari son dibayar urang henteu mah ngewa kunaon geuleuh kunaon ka aing teh ya. Matak ngaji mah tong luhur-luhur teuing moal kataekan sahadat teu kapigawe bismillah ge teu kapigawe sok sahadat geus asa nu migawe dina sahadat da acan ari judul asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah abdi nyaksi teu aya di pangeran aing Allah abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan ibu boga kasus ibu bakal batal di pengadilan tanpa saksi maka nolol we tatangga jadi saksi duaan maka saksi teh alat bukti bapak nikah sedengkeun syarat pernikahan kudu aya saksi ti pihak lalaki jeung ti pihak awewe der nanda tangan naon eta saksi alat bukti yen bapak teh geus nikah ayeuna urang bersaksi teu aya di pangeran angin Allah tak urang teh kudu jadi alat buktina keagungan Allah
wa ashadu anna Muhammad Rasulullah jeung abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Artinya urang ngahambakeun diri ka Allah dek manut ka Kangjeng Nabi, urang kudu jadi alat bukti Kangjeng Nabi. Sok bandungan alat bukti Kangjeng Nabi. Nabi teh asa hampura pan urang marudetna bebeakan. Nabi teh bager geuning urang mah pedit. Nabi teh alus geuning urang mah goreng hate. Nabi mah tarapasea geuning urang mah poporongos ka tetangga. Pek pikiran. Nabi mah nyaah ka pamajikan geuning bapak mah salingkuh. Jadi mana ashadu anna Muhammad Rasulullah abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah teh mun urang saksi artinya urang kudu jadi alat bukti Nabi Muhammad. Nabi indit ka masjid di tengah jalan anu nyeblok ku tai onta. Nabi balik deui datang ka rompokna ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul naha uih deui aya nu nyeblok?" Kunaon? Ku tai onta. Kumaha cek Siti Khadijah? Ibak deui. Kumaha cek Nabi? Sumuhun dermani deui ka masjid deui. Diseblok keneh deui wae. Balik deui, opat balikan Nabi diseblok, kalima balikan Nabi cicing. Naha eueuh nu nyeblok. Ditanyakeun ka tetangga, kunaon cenah si eta? Bet anu sok nyeblok jadi udur ya Rasul. Beres di masjid Nabi asup ka imahna. Noong nempok ngadeg-deg si itu bari mawa bungbuahan jeung duit. Song ku Nabi dibikeun. Kumaha cek si itu? Abu Jahal nitah kuring nyeblok anjeun ku kotoran onta, tapi nepi ka detik ayeuna Abu Jahal teu nempok kuring. Na ari anjeun nu diseblokna ayeuna bet nempok kuring. Iya umat Islam bersaksi karena keagungan Nabi Muhammad. Mampu teu urang boga perilaku seperti itu. Lamun teu mampu sahadat teh kudu sahadat deui dina salatna sebenarnya. Wow. Lain wel mikir geura sok. Nabi Muhammad tiap subuh dicarekan Yahudi bari lolong. Saban-saban Nabi ngaliwat polotot-polotot Yahudi bari lolong. Tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo. Tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Nabi ngepret teu, Nabi neungeul teu. Nabi mah isukna ngadon menta dahareun. Aisyah sadiakeun dahareun keur poe isuk. Kanggo naon ya Rasul? Di juru kota Mekah aya jelema anu lolong karunya bisi teu dahar. Dibawa eta roti saban keur ngomong tong deket ka Muhammad, Muhammad jelema gelo. Nabi nyamperkeun lapar teu anjeun. Cek itu lapar, yeuh kuring mawa roti. Wal roti diasupkeun kana beteungna, geus seubeuh ngomong deui anjeun pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad, rujit ka Muhammad, geuleuh ka Muhammad, cua ka Muhammad. Kumaha cek Nabi? Mangga. Matak naon lamun ngaku tuluy cekek nya euy. Cek urang gitu. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong. 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Urang bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Saha nu sanggup boga perilaku gitu? Ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngahina ibu, dek mere deui moal isukan. Cek urang oge. Ari ibu nyaksian naon atuh? Hayo. Bapak barang bere ka tatangga, tatangga ngahina bapak, ngaledek bapak, mitnah bapak, dek mere deui moal Pak. Alus saruana jeung eta. Tinggal tanya nana gerhana. Eta kitu bebengok maneh. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngahina kuring, edek mere deui cicing, ustad mah lepalna atuh hatena leeh, edek. Nah jiga nu teu percaya. Edek abdi mah dek mere deui tah sanajan dicaci, dimaki, diledek, disebut naon bagi edek nurutan Nabi ngantungwan saminggu. Mun si eta ka rumah sakit, tuluy gering paeh dienrin ku aing jelema kitu mah tah. Matak salat teh keur nyamungkeun dua kalimat syahadat antara urang jeung Allah. Sabab syahadat urang loba batal, Pak. Kahartos. Lain hartina kudu bersahadat deui hareupeun imam, lain bersahadat dina salat. Matak wajibna manusia salat teh sangkan nyambung deui jeung Allah. Kahartos ya. Kitu tah jadi saksi teh berat. Ayeuna jadi saksi Allah. Asyhadu alla ilaha illallah ta di pangeran aing Allah, saksi alat bukti, tembongkeun alat bukti Allah teh aya, heueuh aya. Tembongkeun ku urang ayana. Geus teu percaya dan lamun jelema boga la ilaha illallah teu aya nu ngersakeun iwal Allah, teu aya nu ngajadikeun iwal, teu aya nu ngamampuhkeun iwal, teu aya nu ngabeungharkeun iwal, teu aya nu ngamiskinkeun iwal, teu aya nu nyapetangkeun iwal, teu aya nu ngadaekeun iwal. Kudu leungit sombong baroga la ilaha illallah mah ieu mah karek capetang saeutik aing. Nah ka mana Allahna? Pak Kades jadi kades.
dikersakeun ku Allah la ilaha illallah moal jadi tanpa Allah berarti pakades teh dijadikeun ku Gusti tuh nana gerhana capetang cabut capetangna moal becus naon-naon ku Allah bikeun ka capetangan tamemew teh geuning ternyata tina capetang kieu teh bisa beunghar geuning tak ayeuna bapak geus sok capetang luhur panggung jamaah balik nu hajat wirang naha lain takdirna Pak kahartos matak lamun jelema bener barogala ilah Allah moal panas ku milik batur beunghar dibeungharkeun urang miskin dimiskinkeun tinggal cicing jeung Allah nu miskin jadi sabar nu beunghar jadi syukur pan beres hirup ieu nu beunghar sombong nu miskin panasan ririwit atuh nu beunghar sombong meuli kongkorong dongko leumpang ge da hayang kadeuleu batur pan sidik di tetangga teh jelema sangsara ngadon nganjang ieu teh 40 gram ti salaki kumaha cek itu kumasia boga pingel ti dieu nepi ka dieu gigi bri jiga nu setruk dapon mandek pangajian panghareupna hayu ngaos jelema beunghar teu boga la ilaha illallah sombong jelema miskin coplok tina la ilaha illallah panasan akhirna teh kitu nya miskin nyari riwit nya cek urang ge la ilaha illallah teu kapigawe matakna tong luhur-luhur teuing ngaji nu kitu gitu kapigawe bener ari Allah boga saberiji 88 asmana asma kaagungan kehendakna tah dina 88 urang Garut baheula sok aya wayang golek Semar ngaranna tempo Semar kuncungna teh 720 aya 7 jeung 2 kadang-kadang 810 aya 8 jeung hiji kadang-kadang 630 aya 6 jeung 3 kadang-kadang 450 aya 4 jeung 5 pan salapan tuh teleungit tina salapan matak Bandungan Semar nyaahan asihan dedehan asa kampura sifat Allah aya di Semar wilujeng lieur kayaknya matak urang Sunda lamun resep kana seni kudu ngarti naon di aya naon dina eta jero seni ulah ukur resep pungkul ngarti henteu akhirna jadi fanatik berlebihan padahal ibu bapak aing padahal bapak ibu mah Udin jeung Aep ngaugung-ugung bapak aing poho ka Udin jeung Aep ulah poho ka bapak sorangan da itu mah bapak aing gubernur ayeuna jadi gubernur teh samet we dipilih rakyat itu eureun anger ibu mah balik deui ka Aep kahartos pek keheul atuh da nana aing nyao sok sok la ilaha illallah teh nana gerhana bisa capetang kieu bisa nyarita hareupeun ibu da kuring nama boloho kuring nama bodoh kuring nama eueuh kanyaho nganaha tuh ku Allah ditepikeun ka dieu eta mah la ilaha illallah we eueuh nu mampu nakdirkeun angin Allah mata kuring mah keur ngajalankeun takdir deuk payu mangga cing teh Gusti abdi mah deuk henteu payu teu nanaon deuk jadi penceramah pek henteu ge paduli teuing naha da hirup mah tong leumpang dina hayang tong cicing dina embung lamun hirup cicing dina embung dibere nolak lamun hirup cicing dina hayang dina teh dibere stres coba ieu tempo hayang jadi ustad mata kieu ge embung atuh naha geuning jadi kuring teu nolak da pakades ge hayangna menjadi dewan ai takdir jadi kades gunukeun gaji kades engke nyalon tah stres ongkoh duit beak sawah eueuh padang-kadang ku pamajikan ge ditalapung teh mata hirup manarima we kana takdirna selesai ayeuna Pak Kades tuker sok jeung urang tugas isuk digamis diudeng disorban da moal aya nu ngulem Kades lamun Pak Kades jadi robah dirim toong cek rakyat Pak Kades anyar tobat artina manusia takdir lain ayana baju Pak tapi takdir mah aya dina kun payakun Allah manusia tinggal ngajalankeun tah matak tong lieur kunana gerhana keur ngajalankeun takdir ayeuna waktuna kuring keur viral hiji waktu mah kuring redup moal aya nu ngulem paduli we ayeuna jelema lalajo rabeng engke mah panggih di jalan ge boraraah meureunan muka jeung hayang selfie ayeuna we sakit nene ge selfie heula
Cing teh keur naon ini hoyong tiktokan. Bener. Matak hirup tong nyarane kana viral mah aya redupna. Ayeuna nanagerhana keur viral nyarane kana viral bakal adigung. Padahal viral aya waktu keur eureuna ari Bapak. Jeung naon bangana viral beger ge hese. Asli ngebonceng awewe gujrul di salemur. Au, nanagerhana eta dai nu keur viral ngebonceng awewe na kudu doma. Pan pakades teu viral ameng ka Cimaung bonceng awewe sejen aman des. Di dunia ngan di akhirat didegungkeun. Lain teu hayang kuring ulin jeung awewe. Lain teu hayang ngabonceng awewe dan nafsu mah boga. Nganaha keeng ku viral teh loba nu neuleuh. Nya kasiksa viral teh. Matak bisi anu hayang kop mere tah. Asal ulah viral ngajejekan makam we. Sadeo. Tenang, hirup mah tenang. Ulah sok lalajo nu batur, nu urang we piara. Ulah hayang apal kasalahan batur, kasalahan urang ge hampura can katutupan. Matak jelema nu bisa nutupan kasalahan batur, maka Allah nutupan kasalahan dirina. Jalma nu bisa nutupan aib batur, maka Allah nutupan aib dirina. Paingan pa ayeuna umat Islam de balongkar aib, sabab umat Islam na teu cicing dina agama nu sabenerna. Eueuh dalil kudu mukakeun aib batur eueuh. Ieu mah korek teu dikopiah ge rame jelema teh. Ada mah tuh kalem we menika nararapsu hirup teh. Bener tuh beh. Kalem we tah ibu bawel calembeng tuluikeun tong eureun. Tuluikeun. Dangke ge ku Allah dibere bengo mah eureun sorangan. Jadi keur naon ku bapak dicarekan tong bawel wae ibu beuki ngamek Pak. Paduli we kumaha aing. Bere we kieu noh. Ku bapak teh cing sok mane bawel. Oh, alah. Di dieu aya pemuda bisi rek baong tong eureun tuluikeun. Dangke ge ku Allah dieureunkeun. Sok tujang tajong kana boboko bere pengkor. Tunggal teungel ka adi tawak kalanceuk bere kempreng. Bibir sok nyarekan inung bapak bere bengo. Alah komplit nya bengo nya kempreng nya lumpuh. Matak bisi rek baraong tuluikeun tong eureun. Naha dicarek ku nanagerhana bakal nyebut fanatik. Dicarek ku Pak MUI hampura bakal diontrog Pak MUI na fanatik teuing euy MUI bakal kitu. Dicarek ku nu bogana mah punten moal aya jelema nu bisa ngalawan. Matak bisi rek baraong tuluikeun. Urang mah moal aya nu ceramah jiga urang nitah urang kana baong pe. Ibu bisi rek salingkuh sok tuluikeun. Saegangna kadinya. Tuh, anu rarumasa salingkuh masa didukung. Bapak moal wae ka masjid tuluikeun entong we entong. Oh bapak ya mah moal wae ka masjid. Pak MUI, Pak Ustad geus satong disarekan keun antep. Engke ge bakal ka masjid geus modar. Panghareupna cicingna ge atuh. Ibu mung dijilbab tong eureun tuluikeun we sok. Engke ge bakal dijilbaban ngan geus peureum pocong. Bener ya. Matak hirup jelema mah keun eda aya tungtungna ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Lamun bener ahli maksiat bakal ka neraka, kunaon Nabi baheula pernah ngariung jeung para sahabat ngadongengkeun nyaritakeun aya pelacur asup ka surga lantaran nulungan anjing. Bener Pak? Aya pelacur unggal peuting jadi pelacur. Balik jadi pelacur pangejeng anjing gogoakan ternyata kalaparan nyokot cai ku selopna dibebaskeun kana bahamna nepi ka Allah ridho surga dibukakeun. Pikir ku ibu tak Islam teh kudu nepi ka dinya. Ini mah haram, neraka, dosa engke teh ku malaikat dijekok. Tong sok kitu. Ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Ahli maksiat cantang tu ka neraka 50 tahun nyieun kadorakaan, sapoe tobat, isukna maot.
nusa poe meakeun dosa nu 50 tahun. Tapi ahli ibadah 50 tahun ibadah sapoe sombong lantaran asa teu eureun ibadahna keur sombong maot maka kasombongan meakeun ladang ibadah matak hirup mah teu apal ditungtung matak ceuk Nabi jadikeun kahirupan di alam dunya teh teu oleh eling ka Gusti ngarah maot keur eling teu kabayang ibu keur maot keur ngomongkeun batur keur judang jeding bibir maot au ditanya ku malaikat man rebuka naon maneh moal teh ditanya ku malaikat teh Bapak keur hohoak ka pamajikan keur rek teteungeul kuat sakul jantung datang keur gigituan teh maot ceuk malaikat man rebuka moal teh langsung dikitu jadikeun alat boro-boro isuk boro-boro pageto poe ieu umur jelema teu apal matak hampura tong sok ngomongkeun batur bisi maot keur kitu tong sok nyieun doraka bisi maot keur doraka bener kudu keeng Pak abdi mah teu nyarek teu ngan kudu keeng daek teu ibu maot dalam keadaan keur maksiat nama jeung hayang salingkuh atuh teu kabayang eta keur dibawa ku lalaki sajian maot wirang ih amit-amit ai tuh matak la ilaha illallah Semar 88 matak Semar mak nyaahan asihan dedehan asa kambura heuh sifat Allah matak cekolot baheula lamun hayang loba nu mikanyaah kudu guguru kana kasemaran nolol geuning anu ngabalekeun jadi jang jawokan aing masa lieur da kasemaran mah lain jang jawokan tah ieu ngalaman baheula diajar jang jawokan kasemaran panya teh eta mungkin jeung aya kieu sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani mulyakakeun indatullah Syekh Rujuk Cahya Fatimah Jalil Karim bintu Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain irung aing kuwung-kuwungan tarang aing lah terangan pipi aing kudu mirean beueur patemu seuri huntuk patemu cahaya hah serenge hah baracak 7 poe kudu nyengir tibatan aya nu nyaah made ngandon ngadagor da lain eta kasemaran mah lain naon atuh kasemaran teh kuncung semar salapan gerap pigawe asmaul husna ku hirup urang ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khalik ya Bari ya Musawwir ya Ghafar ya ngap euy aduh ya Rahman ya Rahim Allah teh maha welas maha nyambung jeung bismillah bi ku kodrat Allah bi ku keagungan Allah bi wirodat Allah bi ku kahayang Allah bi ku pangawasa Allah dunya dijieun ku kahayang Allah dunya dijieun ku kainginan Allah dunya dijieun ku kawasa Allah dunya dijieun ku kagungan Allah matak dunya hayang aman ismi geura cicing jeung asma Allah da babari hirup mah dunya hayang aman bi teh Allah nu nyieun dunya Allah nu nyieun ibu Allah nu nyieun kuring hayang jongjon hayang tentrem tuluykeun ismi dunya dijieun geura cicing jeung ismi teh asma saha nya cicingan alam dunya teh ku nyaah ku asih ku deudeuh pasea moal heuh matak jelema nu sok pasea lain jeung Allah teuing jeung saha jeung musuh Allah ari taun dibaraca auzubillahi minasyaitonir rajim adu nyalindung tina godaan setan nu dikutuk ternyata nu ngagoda teh lain itu teuing hate sorangan matak geura kutuk awak sorangan kadinya kalahkah ngewak kana bagong ay sifat bagong ayana awak ngadulungsung pan umat Islam haram daging bagong haram tarang ngadahar tara teu sudi teuing heueuh haram daging bagong ngan kade aya nu kadua sifat daging bagong umat Islam tarang ngadalahar tapi umat Islam sok pasea naon beda jeung bebengok bagong bener aduh cek urang ge sato teh guru teh otak ieu mah gugurung kana bagong urang. Pan ibu ge geuning dicare ku salaki teh mah entong senam sisi jalan, bapa mah teu ngeunah awak mamah di tempo batur. Jawabanana nada geus alus awak peukeur sia keneh. Dicare ku salaki teh nyuluduk we. Tah nu nyuluduk teh saha? Bae da manehna nu ngomong. Ibarat bapak geus boga pamajikan tapi beger deui sok carek. Melaan pasea tah da keresep nyuluduk we. Jadi nu nyuluduk teh aing mah ceramah teh aplikasi rieun ieu mah disebut bagong teh teu kasarigeung jelema teh kalah kabarakat akbar
Nah ari ibu nyebut bagong teh nya kasahada ka awak sorangan teh. Nya osok nyeluduk hirup. Nusok nyeluduk teh. Nya. Pek we hakan kali. Sieun ku oray. Dipaehan oray, padahal tong dipaehan oray teh karunya. Di sawah aya oray, beurit jadi eueuh. Manuk datang loba pare tuh. Nyebu aya melak bawang datang manuk tong diala ngarah bawang aralus da ieu mah manuk ala atuh bawang beak ku hileud ngaruksak we jelema mah jeung ngaruksak sok guguru kana oray da kadang-kadang geuleuh ka oray da ieu teh jara di oray ari oray ganti kulit ngan ngaran teu ganti pan pengajian urang mah kitu ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti majelis pertanyaanana hate ganti dah henteu nurudat anger papalotot anger nu pedit anger pasia jeung tetangga anger baju we gunta ganti majelis gunta ganti ustad gunta ganti penceramah gunta ganti ari hate teu ganti-ganti oray bener teu kasigeng disebut oray kalau ke barokah atau nu kitu ngaji lain nu kitu mengaji prek jeung ngaji her da ngaji mah kudu ngajirim na diri ngajinis na rasa ngawujud na bentuk tah ladang ngaji teh robah eusi hate nu pedit jadi balager nu salah jadi saroleh nu sok ngewa ka batur jadi cinta nu sok kabenci jadi tara nyaci nu kedul jadi daraek anu teu resep ka salaki jadi berusaha resep boga dosa ka salaki bubar ti dieu geua tangkeup aya engke salaki bakal nanya kunaon ai maneh tobat robah teu si hate status adalah manusia wujud adalah manusia cing hate ge kudu manusia atuh ulah awak manusia ari hate kalakuan oray urang ge pansieun ku anjing baledog anjing posprit anjing keur naon maehan anjing da anjing anakna 5 eueuh dunya heureun ku anjing nu paling paun mah kiai pasti jeung anjing asa telepon. Kadah eta kiai dek ka masjid meureun kurumuy anjing ngalamot sarungna amok kur. Da itu teh barang najis pan amok nyokot popongkol di baledog puguh anjing pinter plos. Amok eta kiai diudag kumaha ceuk umum aduh Pak Kiai pasti jeung anjing. Ngaran kiai ngaran ustad kudu teuleum kana kitabul gumarom jilid kahiji bab toharoh. Di mana tuh nu diomongkeun anjing kurumuy ucing dina bab toharoh lamun dilamot diletak ku bibir anjing kumah ku 7 kali make taneuh ta eta dalil Pak kumah ku 7 kali make taneuh dalil heueuh titik geus eueuh judul kudu nyokot popongkol di baledog anjing komo nepi ka diudagkeun nu boga anjing cing atuh sia teh kades pan kades der mira anjing rada gelo pisan der kades jeung rakyat pasea nah jadi aranjing kabeh cokot pelajaran anak sok kumah ku 7 kali make taneuh bener bawa kana alam hirup manusia hirup teh atuh kadang-kadang urang teh era ku anjing Pak palebah mana era ku anjing heug dibuka sanajis na baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh tapi najis na bibir manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur mata wayahna aya anjing teh kudu ngahormat cek urang oge anjing mah 7 kali make taneuh beres bibir manusia mah mun nganyirikeun hate batur punten cai laut ranca buaya beakeun keur nyeuseuk kanyerisi itu hampura moal katebus ku cai laut eta mata gera jaga bibir tong nganyirikeun hate batur ari nyebut cinta ka Allah ari makhluk Allah dihina asal lieur ari ngomong cinta ka Allah ari jeung tatangga teu alakur ari ngomong cinta ka Allah ari bibir dikoncar ngaledek batur nu kitu cinta ka Allah manya aya cinta ka Allah makhluk Allah diledek aduh ai tunuhnya begadang wengi nonton bajidor ada kaciri atuh nu huai teh dieu Pak Kades, tu tomat padangan diukan bae. Bu, bae cenah galeuy weh. Nya ceuk urang oge. Ibu lalajo kana hayam daerah ku hayam. Bapak ulah ngarasa sampurna ku hayam ge eleh.
Hayam naon nu teu halah heuai deui belah dinya. Aya duaan euy nu tunuh. Hayam sok Bandungan, buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, tikotokna keur aduk, tulangna seblak tulang. Coba yuk, ngenog enjing-enjing. Sarwakeun karungan jika tikotok hayam. Tikotok hayam dibeli ku Pak Kades, tah keur ngaduk tomat. Alus tomatna alus, tikotok ibu jual ke Pak Kades. Sakarung. Kumaha cek Pak Kades rada gelo Aisyah. Padahal statusna sarua kotoran keneh Pak. Tapi naha teu berharga, matak manusia teu jeung Allah eueuh berhargana. Ulaika kal an'am balduhum adol. Lebih atah adol tibatan sato lamun manusia teu jeung Allah. Matak hirup mah babarengan sasarangan lalayeutan jeung Allah salalawasna. Ta eta berharga manusia mah nu babarengan jeung Allah salawasna. Bener? Genah. Ibu jeung teri tong ngarasa legeg pedah glowing. Lipstik biwir dibeureman. Halis disipat. Make blush on, gelis, bandingkeun jeung teri. Teri bangke teuneun di pasar 40.000 sakilo. Coba nu gelis maot teuneun di pasar, digemok teh pasarna ge. Bener Pak? Matak cek urang ge memeh ceramah, punten Ibu ulah gumelis, naha darajatna mah eleh ku teri ge. Jeung da ieu mah gelis ge palsu. Sagelis-gelis na ibu make make up belah kon susungitan aya kuring kabita teu sing sumpah moal kabita naha cek hate ieu teh palsu dan nu aslina mah lain nu ieu engke sagedeung deui balik ti dieu di imah dibarukaan pan baju gentos ku daster merengkel kameja ngalek-lek soek bulu kelek rabeng dek sare huak hiep bau cek salaki mah nepi ka bau paduli beuki heung teu kajeun ieu mah kepalsuan nu ditempo matak hampura teu kabita. Nah orang jadi kadinya deh. Poho. Teu kabit. Pak Kades asli palsu, nu hajat palsu. Loba duitna loba. Tapi naha atuh seurina teu babaraha katakan jiga ibu. Heuh da loba duit ge poe ieu geus loba bayareun atuh. Son bayareun, hadroh bayareun, background bayareun. Tuh itu tuh bayareun. Kaasupna nagerhana ge tuh tempo loba duit tapi mesem seurina ge da geus mikirna keur bayareun tah coba eta nu di sawah teu baroga duit barakatak naon bayareun son tinggal ngadenge nanagerhana tinggal lalajo geus we balik selesai coba Pak Kades bubar hajat ngitung heula nah euy rugi tuh teu saban-saban duit itu nemogeun asli matak ieu teh nanagerhana teh hayang tepung jeung aslina. Matak pertemuan aku dan kamu. Cici. Pertemuan aku dan kamu ketika aku bertemu dengan kamu teu istimewa. Nu istimewa ketika aku bertemu dengan diriku. Matak urang mah geus teu hayang ngawangkong jeung jelema, mending ngawangkong jeung awak sorangan, teu pernah piomongkeun. Ngawangkong matalung jeung lauk. Dok ngawangkong jeung lauk aya pipasyaeun eueuh. Aya di Paraban si itu datang urang nyamperkeun ome huluna nyoksrok kana leungeun stres teh leungit coba ieu geura sok ieu aya lauk mah ngaleungitkeun stres tah ieu mah sumber kesetresan datang bapak balik pengajian telat sautik kumaha ieu nah telat da urang nyaho MUI mah tadi jam 4 geus balik nah sia gitu cek bapak teh cing atuh mah bahasa bah paduli we kumaha aing kumaha cek salaki ulah kitu dah hakan ku aing salaki kitu coba lauk kosok nyarekan bapak nya matak ibu teh kudu leuwih lucu batan lauk ngageboy gitu dah lain jika orangnya berbisa karena macokan salaki teh encan nepi ka bubuk mah salaki can eureun si eta lamun boga masalah ibu jeung salaki mah 5 menit anggeus atos mah bapa nu lepat coba ieu dek sare wae masih keur cicing atuing 20 tahun keneh dibahas keneh atuh baheula ge maneh telat balik teh 20 tahun ngabocek awewe sejen eta 20 tahun ka tukang dibahas sabaraha giga eta memori nepi ka kuat-kuat teuing tapi jeung bapa mah 5 menit anggeus atos mah bapa nu lepat moal sakali-kali deui heup salaki teh lain teu wani ngalawan lain
lain teu wani ngepret lain teu wani ninggalkeun lain matak untung ku Allah ragrag talak dibikeun ka salaki. Coba lamun dibikeun ka dieu 5 menit salaki jadi duda kabeh Pak. Ieu teh atuh mun ngomong aing mah talung kene raranaan tuh geus ragrag talak ku sakitu ge. Salaki mah teu ngalawan lain eleh, teu neungeul lain eleh, lain keung lain sieun, tapi salaki asak pamikiran sieun anak jadi korban rumah tangga awut-awutan. Matak rata-rata lalaki begung ngabatin. Rata-rata awewe mah wowog dawog, da lamun boga masalah teh jang jibeledug atuh. Ngan untung urang lalaki ari jalu komuna ala nisa salaki kudu jadi pamimpin. Heeh ngaran pamimpin mah leuleus jejer lihat tali. Sifat Allah teuneun nyahan asihan dedehan. Jadi teu ngahwak ibu teh ku nyaah, teu neungeul ibu ku nyaah, ku inggis ku bisi rempan ku buah anak jadi korban rumah tangga awut-awutan. Bener tuh Pak? Padahal lalaki mah kasiksana beak ti karep atuh. Jeung da ieu mah da ieu alah paur. Salaki nyarenkeun 5 juta mah tah 5 juta. Isuk-isuk berapa kades mah 100 keur ojek atawa keur motor atawa keur rokok. Da kieu bahasa sok gantian. Asa teu ngarti aing. Leres sepuh. Tuh, abdi nanya ka sepuh eta teh ku ngalaman tuh. Cicing ke kamana udaganana heupan ka budak ge teh. Pan itu nyunatan. Salaki pamajikan ge barosot boga budak. Omean heula urangna. Ku nyaah, ku asih, ku dede. Allah boga sifat alatif diwiridkeun pan ku MUI di masjid-masjid. Bu urang wiridan ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Da teu dipenta kanu boga nama moal dibikeun. Ya latif teh Allah nu maha lembut. Penta atuh Gusti anjeun nu maha lembut, lembutkeun hate abdi. Ieu mah ya latif diomongkeun dipenta henteu. Penta kanu gaduhna ya latif wahai Allah nu maha lembut, lembutkeun manah abdi. Ieu mah haban wiridan ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Datang ka imah pamajikan keur sare, sangu eueuh cai eueuh, hohoak kata bapak-bapak, molor wae nya haram jadah eta ya latif. Nepi ka teu neurak kana hate eta ya latif. Teu ngarti aing mah demi Allah tah. Al-Ghafar pan diaromongkeun Allah teh Al-Ghafar maha pengampun, urang kudu nembongkeun alat bukti yen Allah teh asak hampura, maha panghampura. Heuh urang teh pan hamba Allah berarti urang ge kudu nembongkeun alat bukti Allah, nembongkeun asak hampura ka papada sasama hirup. Nu geuleuh nu rujit nu cua. Batur ngewa urang cinta, batur geuleuh urang deudeuh, batur benci urang mah ulah sok nyaci. Al-Ghafar katempo. Ada reueuh. 3 teu sina Al-Ghafar teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisa teu. Seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisa teu. Hari ibu atuh nah ngaku hamba Allah. Geuning urang ge jadi hamba Allah wae geus lieur geus hese can jadi hamba Allah. Ai teu ngahambakeun diri ka Allah mah ieu menghambakeun kana nafsu. Allah boga sifat seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara. Al-Ghafar ngaranna. Urang hamba Allah ngahambakeun ka Allah, urang ge kudu bisa. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu. Bisi aya tetangga tara nanya ka ibu balik ti dieu gedor. Assalamualaikum. Ceuk itu teh waalaikumsalam, aya naon? Aing dia geus ramah jeung nana gerhana Al-Ghafar. Poe nu katilu kudu nanya kanu tara, bebengok mana geus 2 tahun tara nanya ka aing kunaon ari sia. Nah ibu jadi rada gelo. Maksudna tara nanya kanu sok nanya teh maksudna tong ngabales kajahatan batur ku kajahatan, tapi kajahatan batur geura bales ku kahadean. Diterangkeun ku kuring ieu bab ieu moal anggeus sapoe sapeuting moal. Ieu mah garis badag. Kana da aya ahlina deukeut jeung Garut mah. Perbatasan Tasik jeung Garut aya ahlina. Ieu mah lain ahli ya diajarin. Moal beja-beja saha ahlina. Si pada nyusul. Iya mah cangkangna we ieu. Aya ahlina Pak perbatasan Garut jeung Tasik abdi geus apal. Oh iya pasantrenna apal. Ieu mah ya bae teh dianggap ge paduli teuing Pak. Bisi ibu berek barali ke jor bae Teu jadi beban abdi pangaosan tuh mustami nyarong celo dina gawir teu. Asa eueuh judul tiba heula nu pangajian nyarong celo na gawir. Tuh nu sisi aing mah salah lieur itu.
Meren ya Pak Kades meren nu di ditu mah kieu euy mun rame tuluikeun mun teu rame babari balik efek teh rame dah hatena mah hayang ka dieu ngos caricing di dinya lah. Algopa Islam ari Islam teh rahmatan lil naon teh artina Islam rahmatan jadi rahmat keur saantero alam. Heuh lamun jadi rahmat keur saantero alam boro-boro kanu bener Islam mah kanu salah ge nyaah. Jijing boro-boro kanu bener kanu salah ge Islam mah nyaah. Aya nu mabok pika nyaah, aya nu judi pika nyaah, nu zina pika nyaah, nu salingkuh pika nyaah, nu mabok anggap sae, nu zina sae, nu judi sae, nu maling sae. Hampura bisa ngarti bakal nyebut sesat ka urang. Rada gelo ustad temennya nu jinah sae. Kira-kira teu ngarti teh maka mantau. Naon maksudna? Ieu teh Pak alam hate nu pang bersih-bersihna nalika jelema mengatakan nu mabok sae, nu judi sae, nu jinah sae, nu tara ka masjid sae, nu tara salat sae, nu tara pangajian sae. Ieu nilai hate nu pang bersihna eta. Da rata-rata jelema nu mabok jelema doraka, nu judi doraka, nu jinah doraka. Hiji waktu kadenge ku tukang mabokna panggih di jalan ibu dijebrod saha nu rugi. Ibu nyebut jinah ka batur, bari bener si itu pelaku jinah, panggih di jalan ibu dikepret saha nu rugi. Balik kana Islam, balik kana Islam. Kumaha ceuk Islam? Umat Islam boga senjata ngaranna doa. Ucapan umat Islam adalah doa. Daripada urang ngahujat nu mabok, ngahujat nu judi, ngahujat nu zina, matak naon lamun saban salat doakeun muga-muga sing janten jalmi nu sarae. Lain amin da Allah hate kitu Allah. Anger we ngahujat jelema mah. Berarti urang teh ngaku Islam rahmatan lil alamin geuning can aya karek benci we jeung geuleuh ka batur nu aya. Bener. Di dieu adalah desa ieu teh 100% orang NU. Abdi apalnya. Nya heuh atuh dibejaan ku MUI. Besi dianggap sakti, bener euy sakti eta budak kuat apaleun urang di NU. Lain sakti bieu ngawangkong. Di dieu loba santri pek tuluikeun. Ribuan kitab baca dek sapinah jurumiyah sulam tepek tijan mantek maani bayan balagoh ukudulujen jeung segala rupa aluluwal marjan segala rupa kitab baraca sing nepi ka talar Quran sing kabaca hadis sing kabaca kekeh bu ribuan kitab Quran katalar hadis kaaji tetap balik deui mah kana hate lamun hate geuleuh ka batur ujit ka batur cuak ka batur tembongkeun kitab nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirupna. Matak paingan dina Quran ikro kitabaka kafa binafsika gera baca kitab nu aya dina awak sorangan. Matak cekolot baheula cek urang Garut ulah jauh di Jugjug anggang di teang ngajul bentang ku asibung da sidik moal nepi nyeduh ka langit lamokot kana diri deketan nu deket bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana sok ilmu mah sabenerna ayana awak urang. Sedil ka Firaun. Kabeh ge ustad mangewa kabeh. Firaun, pinarakaun, disiksa ku Allah Ta'ala. Firaun geus modar diomongkeun keneh. Kuring nanya ka Pak Ustad anu sok ngomong-ngomong Firaun, tatangga lain. Wawuh teu. Nah atuh mah kejeung geuleuh kanu teu wawuh. Jauh-jauh urang Garut ngomongkeun Firaun di Mesir. Nganyang acan nyaho henteu tatangga boro-boro wawuh henteu kos nu rada gelo ngomongkeun jelema nu teu wawuh. Geuleuh ka Firaun teh bu, urang teh boga musuh Islam. Saha ngaranna? Firaun, raja dolim, raja dolim. Teu sadar Firaun dipega geuleuh sifatna ayana awak manehna. Pan Firaun teh sombong, osok sombong. Geuning eta kerja di bikangna Firaun. Nya jauh-jauh teuing ka Mesir cik urang ge. Ka hartos. Dua fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah nyiptakeun teh dua jalan nu berbeda. Aya golongan salamet, aya golongan cilaka. Golongan salamet, golongan nabi. Golongan salamet, golongan sahabat. Golongan nu salamet, golongan tabi'in. Golongan nu salamet, golongan ulama zaman dulu. Golongan nu cilaka, Qarun, Firaun, Abu Lahab,
Abu Jahal geuleuh ka Firaun tapi sifat aya di urang, geuleuh ka si Korun tapi sifat aya di urang, geuleuh ka Abu Lahab tapi Abu Lahab aya na awak urang, geuleuh ka Abu Jahal tapi Abu Jahal aya na awak urang, matak geus bisa manusa nangtukeun kacilakaan dirina lantaran geus nyaho kana kacilakaan dirina. Mun hayang salamet tempo nabi, sahabat, tabiin, tabi'ah, ulama, kumaha kahirupanana tah eta pisalametkeun. Ieu mah atuh da boga harta pedit. Nah aja di si Korun. Pan geus nyaho si Korun teh dilelepkeun jeung harta-hartana, dibukbak kabehanana, cilaka. Tapi naha manusia geuleuh ka si Korun, sieun hukuman Allah Taala, tapi boga harta peditna bebeakan alabatan jadi si Korun, berarti muridna. Lamun nyawer ka artis 1 juta. Coba kana rajaban 5.000. Aral ai. Lebih terjadi di Kabupaten Bandung di Ciparai tepatna. Dina media aya ustad nu boga 85 santri nepi ka ngalaman teu dahar. Artina eta teh pukulan telak ke umat Islam, ngarti dalil zakat, ngarti dalil sedekah, tapi zakat jeung sedekah henteu, akhirna loba jelema nu kalaparan. Di mana letak agama teh karek dina babatok jeung na biwir, aral atuh da. Hampura nyebut babatok. Da ieu ge lain cepil, jejebir. Da ieu lain baham, babangus. Tak ieu lain beungeut mah lemes teuing. Naon cing? Lain rarai, beungeut. Tak ieu leungeun. Acan can jadi leungeun, kokod. Tak ieu sampean soteh lamun jelema da cokor da urang. Adek dibuka. Dina pelajaran bab wudu teh. Jelema teh pelajaran teh bab wudu, ai wudu teh cek ustad, cek kiai, cek Pak MUI, ku cai mustakmal. Cai mustakmal teh cai suci dan mensucikan. Da cai nama KBG suci, ngan eta bibir nu kotor wae teh. Matak ayana wudu teh kekemu ku cai bersih, sangkan bibir ngomongna jadi bersih. Ari bibir kotor wae mah wuduna kudu di jero sumur sia teh mah. Kenah ieu ceramah demi Allah hayang kahayang teh da hujan ngarang ngeusan. Heeh, pan cai teh cai mustakmal, bener? Cai suci dan da cai nama bersih, Pak. Ngan anu kudu dibersihan teh tah awak urangna, mata wudu teh bibir mimitina di kekemuan. Heeh, lamun bibir di kekemuan ku cai bersih, maka ucapan teh kudu bersih. Ieu mah geus wudu wae ngaledek batur, matak sia teh mah kudu ngajedog jeung cai di jero bahab. Ngarah teu loba omong. Matak nu kekemu lem ku baigon. Ngarah teu kaluar deui, ngarah teu bisa ngomong. Mana hakikat wudu teh? Matak cokolot baheula ge kudu boga wudu. Kumaha lamun batal wudu deui eueuh cai ahkeun bae cenah teu kudu wudu. Apaan kudu boga wudu? Heuh da lain wudu eta. Wudu naon atuh? Wudu alam lahir, wudu alam batin. Tah hate nu kudu diwuduan. Bener? Matak lamun bener jelema warar wudu bibirna kekemu moal ngagogoreng batur ngahina batur ngaledek batur moal wudu ku cai bersih, ku cai suci dan mensucikan. Rarai di wuduan artina marah mai someah dareh alus budi hade basa haben wudu aya haseum pamatuk anger wudu deui ka ditu keum. Da ceramah anu jiga heureuy tapi heueuh nya. Sok eta percaya jeung ngomong anu kieu tapi da moal kasigeng moal. Nah makin kasih da kalakuan sararea. Wudu 3 kali batas nage di wuduan cek mazhab Imam Syafi'i ieu teh dirarai teh diusap ku cai bersih. Tembongkeun geus wudu teh marah mai alus budi hade basa ngeunah carita ibu daramang bapak sarehat hapunten abdi widi bade pamit punten kalangkung tong ngabeda-beda darajat manusia entong kudu sarua teu ustad teu ustod teu pejabat teu rakyat hareupeun aluma sama maka poe ayeuna ulah coba ngabedakeun darajat manusia kanu beunghar tahlilan kuat loba nu sangsara duaan babari mantong. Lamun nu beunghar daek ka masjid jadi donatur gering 2 poe pada ngalongok tapi si miskin tara ka masjid modarna nepi ka teu apal kos nu rada garelo umat Islam teh lieur ah. Nya kalakuan sararea cek urang we. Mun aya nu beunghar mah gering 2 poe ge pelewergi sadayana. Pireuing bapak urang anu di masjid anu janten donatur udur. Logodot eta jamaah majelis ngabring narampunnu gering.
Coba nu miskin setengah ngap-ngapan butuh berobat amun merhatikeun teu dahar kalaparan modern diantep nu kitu Islam mana rahmatan lil alamin atuh euy lain huhuh pan maraneh nu kitu teh rarai di wuduan jejebir tah jejebir ge wuduan ngarah jadi ceuli kaituna jadi we cepil ieu teh jejebir ibu jejebir domba jeung jejebir ibu sarua supaya manusia jadi manusia maka jejebir kudu robah jadi cepil ai cepil di wuduan da doma matara wudu ngaran-ngaran ceuli di wuduan supaya jadi cepil ulah sok ngadenge gosip bersihan ieu teh tah aral aing da meuni ceuli teh kitu tah korek bersihan tah lain ai ceuli bararasi ai kana gosip eta ustadna teh eta kotor aslina ceuli teh mata urang teh jadi manusia kudu nemukeun kamanusaan ulah ai wujud manusia aiteun bagong sok leuweung ditungguan ku bagong aya bagong ngarusak leuweung eueuh leuweung ditungguan ku monyet aya monyet ngarusak leuweung ditungguan ku orai aya orai ngarusak leuweung paingan bagong diala monyet diala orai diala da geuning nu asup ka jero teh manusia ternyata ayeuna datang manusia ka leuweung ternyata banjir Aceh Sumatera leuweung na bea kusaha ku monyet ku manusia leuweung bea kusaha ku manusia matak aya pejabat nu rusak leuweung eta mah lain manusia bagong wanian ya nah da urang ngomongkeun bagong jadi lamun aya pejabat tu kasihkeun ka aing berarti sia bagongna aduh resep rame euy jadi rame teh lain yang serikeun batur yang serikeun diri sorangan ya urang mah datara ngadongengkeun batur tara ngaji mah kana diri lain ngaji keur batur da Quran ge ikro atuh baca ya Pak ikro baca nah Anas geus datang acan surat Al-Baqarah geus datang acan, Al-An'am geus datang acan, nu pangheulana datang mah Iqra baca. Matakna urang teh kudu dibadaek bisa maca awak ngaji diri. Jelema maca awak ngaji diri tuluikeun ku maca Quran, maka Quran bakal dipake alat keur ngukur diri. Lamun jelema pinter maca Quran teu bisa maca diri, maka Quran bakal dipake alat ngahujat batur, mika geuleuh batur, mika ngewa batur. Pake we sumpah demi Allah. Quran di dieu aiteun bangsat. Paribasa geuning geus dilalantik teh demi rakyat insyaallah bakal nyaah ka rakyat. Lamun abdi jadi rakyat bakal sejahtera, make sumpah Quran eta Quran ukur nu gelo sia. Tah nu kitu mah hampura belut gawir. Belut teh leueur belut teh ngan meunang di dahar. Daging belut menang di dahar, daging orai itu menang di dahar. Ngan kade sifat mah aya na manusia dina belut ge aya kagorengan. Sifatna leueur hese ditewak omonganana, loba janji eueuh bukti, loba waos nyoros tanpa buktos. Paribasa demi rakyat si horeng ngawaradul wungkul. Manehna mah batuk saeutik ka Singapura, rakyat leutik mah boga BPJS ge loba ditolak ke rumah sakit. Belut gawir sia. Jadi lamun anu kasigeng urang mah keur ngomongkeun belut gawir. Nah mah jeung kasigeng. Paling ge nanya, "Na maneh belut gawir?" Lain tong kasigeng. Da urang mah keur ngomongkeun belut gawir. Ayo bapak kikian teh kunaon teh tadi teh? Belut gawir. Pan bapak ge baheula keur ngora kitu teh. Jadi belut gawir. Di mana? Biasa rapat. Padahal mah geus dahar jeung nu ngora belah ditu. Belut gawir. Paingan da bapak yang mugi geus uningan di akhirat teh ibu wujud urang teh lain ieu. Wujud urang teh berdasarkan kalakuan urang. Aya nu mirip monyet. Saha eta? Nu sarakah. Aing mah hoream. Aya nu jiga bagong. Naha? Susu luduk, Pak. Bener. Di akhirat teh beungeut urang teh diganti lain ieu. Diganti ku sifat-sifat sato nu aya dina dirina ngarah dikenal engke oh ieu kalakuanana beda we beungeutna kitu teu eta sok rarobah beungeut teh lain ku glowing teh
Da banget glowing ge anger punuk merenge. Halah, aing mah ampun Gusti. Arti ya. Sok bawa sifat Allah kana awak ibu matak dalilna baca. Kira baca, ieu teh geus jadi ceuli acan ieu teh. Lamun ceuli mah geus bisa ngadenge Allah. Lamun jejebir mah teu ngadenge Allah. Ibu, lamun ibu dihina nyeri, diledek nyeri, dipitnah nyeri, ditunjuk irung bakal ngalawan. Oh, da didengena ku jejebir atuh. Coba denge ku ceuli jeung ku cepil, moal ngamek. Nama jeung moal ngamek, urang dihina ternyata aya rencana Allah ngamulyakeun ku hinaan. Matak paduli batur ngahina, dengena ku cepil, da ceuk cepil mah bae batur ngahina, bae batur ngaledek, bae batur nuding, bae batur mitnah, Allah deuk ngamulyakeun ku hinaan batur, tapi sabalikna si eta ngahina dihinakeun dirina, ku dirina. Sing jadi cepilnya aya rumah saja lemak, bisi rancung ceuli teh. Leungeun di wuduan naon maksudna kudu daek barang suku di wuduan kudu ngalengkah kana bener nya ceuk urang ge komo mau jeung aya hadas besar eta wudu paling hese hadas besar hate sok para rudu gitu. Lamun urang hirup innallaha ma'ana maca tuluy engkena bareng jeung Allah, kaputusan Gusti Allah, kahayang Allah, niron sifat kakara hirup jeung Allah. Kaputusan Allah Bu, teu kapikir ku logika. Ibu rek piknik, mayar 2 juta, palebah deuk init jetoti tajong, irung nyengsol kana temok, atuh init ka rumah sakit, tuluy-tuluy piknik teu tulus, nyeri hate teu. Dek piknik teu tulus ngadon cicing di rumah sakit nyeri hate teu. Sabab ibu teu apal rencana Allah, cicing di rumah sakit, mayar 6 juta, cetrekeun TV aya berita, bus dari Garut wisata ternyata ti kelebuh di lautan, maot jeung supir-supirna. Dek amek moal. Ternyata Allah nyalametkeun ibu Gusti Soledat. Matak manusia mah tong rungsing. Bener? Ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar, ai jadi jeung nu petot. Bari hideung leutik deui. Hirup ongkoh. Kan bae petot-petot jelema lain marmot atuh. Bobogohan jeung nu kasep bari beunghar hanya sebatas kenangan. Ai tulus ai jadi jeung nu petot, lebok. Nu aya. Sabab Allah mah uninga ibu moal sanggup lamun dibere kasep jeung beunghar, hiji galak timuru, WA bakal diperiksa, telat baliknya bakal dicarekan. Naha kasep beunghar mah timuruan. Coba jeung nu petot, deuk balik heug henteu kajeun. Malahan si eta geus 2 bulan teu balik teu gujrud paduli ngajadog dirinya bosan aing kumaneh teh dah. Aya hikmah kan? Goreng banget alus hikmahna naha poe ayeuna nu caricing di jalan lain nu goreng nu geulis Pak. Da bapak ge sok anu di jalan anu jam 8 karek keluar rokna pondok kaluriukeun sibuk di beureman da gareulis atuh nama jeung apa pernah kadinya gareulis Pak. Lamun urang dibere banget goreng punten syukuri naha nu goreng mah moal dagang nu kitu da moal payu. Paingan cek do sumang naha kunaon nu geulis loba nu bangor naha kunaon nu bangor loba nu geulis jiga nama Mang Dadang asa aing alus rupa gunta ganti kasasaha tungtungna jadi cilaka. Aya nu goreng dagang bersyukur. Hah? Leungit lurahna ge cek urang ge hirup mah naha urang sangsara bersyukur alhamdulillah Gusti abdi dipaparin kasangsaraan. Naha nu sangsara hirup nu beunghar ge hirup urusan hirup mah sarua kadang-kadang umur mah panjang keneh nu sangsara Pak. Nu beunghar mah ngarokok geus eureun da sieun paru-paru aduh eta na teu arudud sieun paru-paru meureun nya da eta meureun malaikat mebes kana ji samsu meureun. Nu miskin mah uduna ge teu puguh merek
Aya Marlboro nu urang kokod, aya bako nu aki-aki udud, wah jag-jag we Pak. Nah eta teh ngararokok. Nu beunghar mah ku udud wae sieun, da sieun paru-paru. Da nu miskin mah kalempung, jag-jag we Pak. Nah sieun-sieun teuing ku udud, da urusan maot mah deuk udud deuk teu maot mah pasti atuh. Matak arudud geuning. Kira-kira eueuh tah kanu hajat menta atuh. Cek urang oge nya Pak. Coba nu beunghar ku bangsat sieun, nu miskin sieun ku bangsat. Matak Pak Kades, ibu-ibu, bapak-bapak, ngarona, cek nu beunghar, sae Pak Kades, kedah kitu Pak Kades. Nu sangsara mah mantau ganyir. Nah nu sangsara ngadenge ngarona mungeun, naon paokeun di mana aya ge coet atuh. Aya hikmah matak manusia mah tinggal narima karena keputusan Gusti. Awak ibu, ieu teh geus alus ti Allah teh dibere kieu teh alus. Tinggal jadikeun jelema, bisi can jadi jelema. Ulah wujud wungkul jelema, jirim jelema, ari hate lain. Sok sing jara di jelema. Ari jelema mah narima karena keputusan Allah. Bulu panon ponok tuh. Pan ngeunah bulu panon ponok mah kucap kiceup teh hampang ibu. Da ieu mah teu narima, teu bersyukur ka Allah. Meuli 600 belaan poho kana beas demi bulu panon luk-luk ka luhur. Atuh nempo urang teh kewajiban nu berat kiceup. Balik ti dieu morawa motor angin badag ngagalebuk bulu panon palsu pan lesot nilep kana bulu panon. Atuh tikus ru kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Awak genut tarimakeun cirina salaki nyenangkeun kunaon genut alus parab kelenci ge hade parab mah atuh matak lamun genut teh ulah sok riweuh tah cocok salaki alus parab senang hate nu genut teuing obesitas ketah. Keun we sapanjang salaki senangeun makeun bae ibu genut ngeunah cek salaki teh genut teh. Kadar eta salakina atuh jadi begung kaleyek pan ual sare. Budak Badung jadi segede kieu. Ieu mah genut protes dipoto nyara ngeyeng. Cing teu kunaon ibu dipotonya ngeyeng ngarah katinggal langsing tong sok jadi penipu. Aya dina foto katempo langsing na kieuna panggih wai gedena beak ti karet. Urang masing narimakeun. Leos ke kantor desa senam 2 tahun beres senam lain langsing kalah kebeki meber da eta beres senam teh goyobon comro misro liliwetan ongko baso di sanguan kalah beki bekah awak teh salaki maot weh naha mikiran hutang urut baso salila 2 tahun mata geus hirup mah narimakeun selesai Pak ku narimakeun beres bener keputusan Allah kahayang Allah sifat ge niron karena sifat Allah ta eta hamba Allah. Cicing urang tes bapak-bapak tenang Bu. Pak mun bapak dek gawe dek ka sawah ternyata bapak teh geus salat geus sagala rupa pamajikan ngadon sare sangu eueuh cai eueuh amak teu Pak. Oh dengekeun ku ibu amak sangu eueuh cai eueuh pamajikan ngadon sare bari bapak rusuh dek ngabedug dek ka pasar dek ka pasir amak teu. Oke, amak. Kuring nanya, ku amak bapak nah pamajikan jug hudang? Teu. Ku amak bapak nah sangu jug asak? Teu. Ku amak bapak nah cai jug nyampak? Nah, atuh teu galuluh ka era geus kolot keur diamak. Da bapak ge nyaho lamun amak rasikona, dar bibir ka mana karep, gableg pamajikan molor wae waya kieu, kadenge ku ibu nyeri hate, sabulan bapak teu bisa sare beuki sangsara, Pak. Kadang-kadang ku amok pantau dijebrod kaca dipepeskeun nu ngomean anger bapak Pak. Init ke kebon ngadongeng bebeakan nyaritakeun kalakuan pamajikan ningang cek babaturan ganti pamajikan ternyata bapak hayang salingkuh neangan alasan anu goreng dek salingkuh mah salingkuh we atuh euy teu kudu nyokelan pamajikan euy biasa nu geus teu bogoh mah biasa nalika eukeur bogoh ibu digamis ditutupan, dicadar, keur bogoh, dikore. Tapi nalika ibu salaki geus teu bogoheun, kajian ibu sare tataranjang, kumaha ceuk ieu dihoak, dicalana mah ngewa sare teh.